jam genep pilah keneh deui euy. Maknya kudu dibatalkeun deui ieu teh euy. Ulah batalkeun deui weh. Tapi kudu mah jegeul aing mah euy. Duit urangnya segede kieu euy. Cantik. Yang mah teh nang geus euy. Nah, itu emang mangsa euy. Buru-buru rusak teh. Dul, boy, punten ah. Stop. Kembali ke sekolah dulu. Naon teh? Minta duit urang. Nah buat jadi ka urang. Itu kumaha urang? Coboga. Boro mana teh kawas ka dieu? Minta duit heula tuh. Boro sing tampiling waing. Naon 5.000. Itu cukup beli dahar dan jeung minuman mah. Jung kali tuh. Sebelah mana euy nya jalana? Ah, bar itu juga namanya euy. Bau aroma mangsa nih. Dara. Stop. Orang betireun teh. Duit. Oh, Gitu mana majuan. pas nutara dibere we ku kolot maneh duit teh. Wah, teh tadi bere duit ku bapak urang majang inung urang ge. Bedanya sebulan sekali. Iya tuh. Barunya. Wah. Yang mana doh? Ayo nya. Ya Allah, semoga teh Joni ya Allah dibukakan dengan lebar agar semuanya dijikan sama saya Allah. Barunya Amin. euy, ya. Ah, ngare deui. Jan, salah yang mana? Bangsat kau Abdul. Jadi tahu kan? Get. Tuh, tinggal si Abdul coba duitna. Iya bener pernah makan rencana kayak gini. Mantap. Tunggu dulu. Tuh si Abdul kerloba duit Heeh. nepikeun duitna jadikan kompres. Si itu kan sok kaderan orang. Kumaha lamun kurang dijairan balik. Apa nih kumaha carana? Aing liar mun habe ngomong jeung balik. Kieu weh carana urang weh jadi bangsat. Cemerlang buat. Eta nyeri. Badan ini.
Ih, sana mana boy. Aduh. Ah, ini mah dibalik masihkeun teh. Duh, ini ada anak sultan pemulung di mana ya, euy? Duh, duit teh. Kata. Duh, mana cabongan saha? Bagiran urang, siraget jeung si Eko. Tah ieu akibatna teh duh. Kara. Nya euy. Kita penal, Diteng mana? Kunaon mana euy? Ditulang padog ya. Ku topeng warna hidung. Kemana lobatna? Tuh ke sawah. Ada diberi? Suku orang yang nyeri. Yang di kedede emang duit. Hayang atuh. Biar di masyarakat. Naon? Kahiji, Oh. upah dulu. Ya. Kudu make baju biru. Enggak. Biru. Yang kedua, Naon? Tah. pakai celana tuh. Enggak sih dong. Bungkus, betinggus. Katilu, Naon? pakai topi. Enggak topi dong. Topi itu. Poho ina. Salah euy. Setik lah. Tah. Kopat. Naon? Kopat. Oh. Kopat. Oh. Kopat. Mau tahu? Mana kudu ka dukun euy? Di mana dukuna? Lah ditu. Ngaranna naon? Mun teu salah mah dukun Sebleng. Di mana? Daerah mana? Daerah Pamengpeuk saged di ka ditu. Oh, deket pisan euy. Nu kalima. Oh. Aduh. Aduh, budak etanya euy. Sebleng pisan. Tah, tapi orang coba nilai ka dukun sebleng euy. Oh, itu si dukun teh euy. Hayu ang samperkeun. Assalamualaikum Mbah Dukun. Waalaikumsalam. Pertama siapa dia? Mbah Dukun, telingan ada ayo Mbah Dukun abi pilih copet. Nah, hubungan ada copet yang ke urang. Kan Mbah Dukun mah pinter otakna. Bisa gampang lah. Kumaha tuh carana Mbah Dukun? Gampang. Kumaha tuh carana Mbah Dukun? Gampang. Atuh kumaha tuh carana? Gampang. Kumaha tuh carana? Duit. Duit. Oh, pasti yang duitnya. Ayo, Pamulangan kehu mu. yuk, Koneng tebeki koneng. yuk. Jomblo. Sayang kawin. Aduh, iya. Kumaha sok, aing geus bae duit, kumaha tuh carana sok? Gampang. Kumaha tuh carana? Carana Oh, maneh kudu tapa di tempat sekitar tadi maneh kacopetan. Terus maneh tapa perem terus maca mantra kieu dengekeun. kumaha? Duit blaem, duit blaem. Awakna balik ke kieu nya. Duit blaem. Solo kuat. Atau kumaha maneh kagam nama. Terus duit blaem. Mati. Oh. Hingga. Stop. Naon? Duit. Duit naon? Kan bingis teh. Deui. Oh, itu. Nah. Ini jadi ya, dua deui. Nah.
Si Dewi lah baca mantra nah. Duit blaem blaem, duit blaem blaem, duit blaem blaem, duit blaem blaem. Sono kuat, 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 sono kuat. Duit blaem blaem, duit blaem blaem, duit blaem blaem. Kuat, sono kuat, duit blaem blaem. Woi. Mana gelo? Waras ya. Ya, no duit. Si anjir itu orang nilai ketipu. Kasih, terima kasih. Baca mantra dulu. Coba. Hei, siap. Siap. Duit blam blam, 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 duit blam blam. duit blam